Bismillahirrahmanirrahim. Diulang tabarukan. Malam pertama geus aya gangguan listrik. Hapunten ya gangguan listrik. Diulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi al-faizina minallahi bi'ulah. Wa ba'du, lan ing dalam sause maca bismillah alhamdulillah sholawat lan salam. Fahadha mukhtasarun fil fiqhi ala madhabil imami syafi'i radhiyallahu anhu wa ardhah. Ikhtasartu tidinya ikhtasartu ngaringkes sapa ingsun. Ikhtasartu ngaringkes sapa ingsun bihi ing dalem hadza mukhtasarul imam ing ringkesane Imam Abi Zakaria An-Nawawi al-musamma kang den aranan bi Minhajit Thalibin kalawan aran Minhajit Thalibin. Wa domam tulan ngumpulkeun ingsun ilaihi wa domam tulan ngumpulkeun sapa ingsun ilaihi maring iki kitab tulis ma ing barang yasurru kang ngagampangkeun apa ma ibdali ghairil mu'tamadi ing dalam sertane ngaganti lian kang mu'tamad bihi kalawan mu'tamad bilafdin kalawan lafad mubinin kang mertelakeun. Wahadzab tulan ngabuang sapa ingsun minhu saking kitab al khilafah ing khilaf rauman kalawan ngabuang temenan kalawan ngabuang temenan rauman krana nyuprih litai sirihi krona maring ngagampangkeun kitab alar raghibin ing atase pirang-pirang wong demen. Wasamaitu lan ngaranan sapa ingsun ing kitab bimin hajitul lab kalawan aran min hajitul lab rojian halekang ngarep-ngarep minallahi saking Allah ayan tapi ing yen to ngalap manfaat bihi kalawan ieu kitab Minhajitul Lab sapa ulul albab pirang-pirang kang anduwene akal. Wa as'aluhu lan jaluk sapa ingsun ing Allah at-taufiqa ing taufik lisawabi maring bener wal fauza lan bagja yaumal ma'ab ing dalem poe balik ing dalam dino balik garis miring poe kiamat. Jadi nurek diaji ku urang teh mangrupikeun kitab nu ngaranna kitab Minhajut Tulab. Kitab Minhajut Tulab ieu teh ringkesan dari kitab Minhajut Thalibin. Jadi asalna kitab Minhajut Thalibin diringkes weh ku musannef ku Imam Zakaria Al-Ansori diringkes eta kitab Minhajut Thalibin jadi kitab Minhajut Tulab. Nah yang kita aji nuku urang ayeuna rek dikaji hari ini adalah kitab Minhajut Tulab. Minhajut Tulab itu ringkesan dari kitab Minhajut Thalibin. Di tengahna nu tengah eta ngaranna kitab Fathul Wahhab. Nah Fathul Wahhab nyarahan Minhajut Tulab lieur kadang-kadang ngabandunganna ge mah geus puguh Minhajut Tulab teh kitab meunang ngaringkes tina Minhajut Thalibin. Jadi Minhajut Thalibin teh panjang teuing diringkes jadi Minhajut geus diringkes disarahan deui atuh jadi ngamanyangan deui. Wah ieu kitab kelas atas ieu kitab Fathul Wahhab kakabah. Anu can ngaji Fathul Muin mas geus bangsa hese ngartikeun.
Karena apa? Karena di dalamnya adalah ringkesan, tidak detail. Pembahasannya ringkas, sehingga lebih ke yuk kan mengus mutahorijin unggul, ya mengus mutahorijin unggul, lebih ke mengingat-ingat Fathul Mu'in dengan konsep yang lebih ringkas, gitu saja. Kalau boleh saya katakan, jadi kitab-kitab ringkesan itu lebih ke mengingat-ingat kesimpulan dari berbagai bab, di mana Anda sudah paham terlebih dahulu kitab yang lebih rinci seperti Fathul Mu'in. Ujug-ujug jelema ngaji kitab Minhajut Tulab, wah rada hese, karena angkat diharap loba anu cek dohir kontradiksi, lamun kemudian henteu digali dina kitab rincianana, geus teu masalah. Kenapa saya ngaji kitab Minhajut Tulab matan Fathul Wahhab ini, ringkesan dari Minhajut Thalibin? Karena setelah kemarin pasaran Fathul Mu'in, saya polling beberapa kali, akhirnya yang masuk inbox yang ingin ngaji Fathul Wahhab pinggirna nyata Minhajut Tulab itu hampir 48 orang. Yang pingin lanjutin bugia hanya 11 orang. Saya nggak tahu kenapa yang pendukung tina kitab bugia cuma 11 orang, tapi ada 48 orang yang pingin ngaji Fathul Wahhab. Oke, nggak apa-apa lah. Ditambah ya meureun santri offline nu aya di dia seorang, 1 2 3 4 berapa? 25. 25 ya wah. Kurang lebih 25. Cek ahli mah leuwih. Wah kan dia mah geus mutahorijin atau kudu ringkes, kudu ngarti ku bahasa ringkes. Tuh. Ieu nage mukadimah nage ringkes geus sakitu. Langsung wah. Kitabut Thaharati utawi iki iku kitab mertelakeun bab sesuci, kitab sesuci. Innama yathuru pastine bisa nyucikeun min ma'iin saking benda cair, opo ma'un banyu mutlakun kang mutlak, wahwa utawi ma'un mutlak iku ma barang, yusamma kang den sebut opo ma'an ing banyu, bila koidin kalawan tanpa batas, famutagoyirun mangka utawi banyu kang berubah, bimukhalitin kalawan perkara kang nyampur, tohirin kang suci, mustagnan kang den semugihaken opo anhu saking mukhalit, tagoyuron kalawan perubahan yamna'u kang nyegah opo tagoyur, al isma ing aran banyu, iku goiru mutahhirin ora nyucikeun, iku goiru mutahhirin ora nyucikeun, iku goiru mutahhirin ora nyucikeun. La turobin ora taneuh, wa milhimain lan uyah banyu, wa in turiha sanajan den cemplungkeun opo turob jeung milhimain bihi ing dalem maun, wa kurihalan den makruhkeun opo syadidu harin banyu kang banget panase, wa bardin lan kang banget ademe, wa mutasyammisun lan banyu poyan, bisurutihi kalawan pirang-pirang syarate mutasyammis, wal mustakmal utawi banyu kang den anggo, fi fardin ing dalem basuhan pardu, iku goeru mutahhirin ora nyucikeun, in qalla lamun kidik opo mustakmal, walatan jusulan ora mutanajis opo kullatamain,
rongkulah banyu wahuma utawi kullatamain iku khamsu mi'ati ritlin 500 kati Bagdadiyin kang bongso Bagdad takriban ing dalam kira-kirane bimulaqati najasin kalawan tetemu najis pain goyyarohu mongko lamun ngarobah opo najis ing maun panajisun mangka iku najis fa in zala mongko lamun ilang opo tagoyyuruhu berobahe mutanajis binafsihi kalawan awak dewe si mutanajis au bimain atawa den tak embah banyu tohuro mongko suci opo mutanajis wadunahuma utawi banyu saandape kullataen iku yan jusu najis opo dunahuma karot bin koyo benda basuh guerihi kang sakliyane maun bimulaqatihi sabab tetemu najis la bimulaqati maitatin ora sabab tetemu bangke laya silu kang ora mili opo damuha getihe maitah walam tutroh lan ora den cemplungkeun opo maitah wa najisin lan najis la yudrikuhu kang ora nemu ing najisin opo toropun paningal wa nahwi dzalik lan umpamane madgur fa in balagohuma mongko lamun tumeka apa maun ing kullataen bimain kalawan den tambah banyu wala tagoyyura lan ora ono berubah iku maujud patohurun mangka iku suci tur nyucikeun wattagoyyur utawi perubahan al muassiru kang ngelabeti iku mun rasa aw launun atawa warna aw rihun atawa amuk walawis tabahalan lamun saliru opo tohirun banyu kang suci autohurun atawa kang suci tur nyucikeun bigoerihi kalawan lian tohir ijtihada mongko ijtihad sapa si wong in bakia lamun tetep opo si tohir jeung goeri wasta malalan ngagunakeun sapa wong ma ing barang dzannahu kang nyangka sapa wong ing emak tohiron ingkang suci aw tohuron atawa kang suci tur nyucikeun lamaun ora banyu wa baulun lan uyuh bal yatayammamu balik tayamum sapa wong ba'da talafin ing dalem sakwuse ruksak walama wirdin lan ora banyu kembang mawar bal yatawaddau balik wudu sapa wong bikullin kalawan saben sawiji marrotan kalawan saambalan wa idza dhannalan ing dalam nalikane nyangka sapa wong toharota ahadihima ing sucine salah sawijine mustabihaen tulis sunnah mongko den sunnahkeun sunnah mongko den sunnahkeun opo irokotul akhor ngabuang kang liya fa in tarokahu mongko lamun ninggal sapa si wong ing irokoh atawa garis miring ing akhor naheug watagoyyarolan berubah opo dzannuhu prasangkane si wong
lam yakmal mongko orang ngamalkeun sapa wong bisani kalawan ijtihad kang kaping pindho bal yatayammamu balik tayamum sapa wong wala yu'idu lan orang ngabaleni salat sapa wong walau akhbarahu lamun awe habar ing wong bitanajjusihi kalawan mutanajjis namaun sopo adlu riwayatin wong kang adil riwayat mubinan halekang nerangkeun ngajelaskeun lisababi maring penyebab au naon teh mang au fakihan au fakihan muafikon au fakihan atawa hale ahli pikih muafikon kang nocoki madhab iktamadahu mongko tetanggenan sopo wong ing khobar wayahillulan halal opo istimalun ngagunakeun wattikhadu kulli inain lan ngalap saben wadah tohirin kang suci illa ina akullihi angin wadah illa ina akullih kala illa inaan angin wadah kulluhu kang utawi sakabehna ina au ba'duhu atawa sebagiane ina iku zahabun emas payahrumu mongko haram opo ina kamu dobbabin koyo wadah kang den tambal zahabun au fiddatunan aya fiddatunan teu zahabun au fiddatun kan zahabun emas au fiddatun atawa perak payahrumu mongko haram opo ina kamu dobbabin koyo kang den tambal bi ahadihima kalawan salah sawijine zahab jeung fiddah wa dobbatil fi kamu dobbabin bi ahadihima kamu dobbabin bi ahadihima geus wa dobbatil fiddati lan tambalan perak kela sekedap soalnya diraringkes memang diraringkes yuk ini mah hari-hari diringkes jadi loba nu dibuang karena minhajut tulab itu ringkesan dari tadi deh minhajut tolibin mata ira ringkes karena naon geus kana bab ina dina Fathul Qorib mah kudu 5 poe karek kayana nepi kana bab ina payahrumu mongko haram opo ina tadi teh kamu dobbabin bi ahadihima tuh ujug-ujug wa dobbatul fiddah nu bisa tuh tarkiban palah tarkiban kumaha kamana jadi naon berarti wadobbatil fiddati lan tambalan emas kabirotan hale gede ligoeri hajatin krono lian butuh fa ingkanat mongko lamun ono opo dobbatul fiddah iku sogirotan cilik
ligeri hajatin krono lian butuh ao kabirotan atawa gede laha krono arai hajat kuriha mongko den makruhkeun opo ina wayahillulan halal opo nahwu nuhasin umpamane tembaga muwiha kang den sepuh opo nuhas binakdin kalawan seloko laak suhu ora sakwalike ilam yahsul lamun ora hasil min zalik saking madgur opo syai'un sawiji-wiji bin nari kalawan den panaskeun seuneu pihima ing dalem masalah loro geus paten sakitu ge ya dijelaskeun moal mah saminggu ya dijelaskeun moal beres saminggu lah salah. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabut Toharoh ieu kitab rek ngajelaskeun kitab sesuci. Naon anu ngaran sesuci? Nu dibaca ku urang Minhajut Tulab, tapi kita akan nyurahkeun memakai Fathul Wahabnya. Naon nu ngaran toharoh teh? Apa sih toharoh? Nu ngaran toharoh ulin ka jero babarengah. Syar'an rob muhadasin au izalatu najasin au ma fi maknahuma au ala suratihima. Allah. Ia lebih detail daripada Fathul Mu'in. Ingat tadi dina Fathul Mu'in kamari. Di Fathul Mu'in takrib toharoh teh adalah robul man'i al mutarattabi alal hadasi wan najas. Ngaleungitkeun menghilangkan larangan anu diterapkeun kana hadas jeung najis. Kita punya hadas, maka di sana ada larangan anu diterapkeun kana hadas. Orang hadas dilarang sholat contoh. Di badan kita ada najis, maka akan terkena larangan ketika di badan ada najis dilarang sholat. Nah, toharoh adalah menghilangkan larangan itu. Dengan wudu, larangan sholat akhirnya hilang. Dengan membasuh najis, maka larangan sholat menjadi hilang. Nah, menghilangkan larangan itu namanya toharoh. Di Fathul Mu'in gitu tarif. Beda lagi di Fathul Wahab. Ini lebih detail dan lebih rinci. Takrib toharoh adalah rob muhadasin au izalatu najasin. Menghilangkan hadas, menghilangkan najis, au ma fi maknahuma, atau yang seperti, yang semakna dengan menghilangkan hadas dan menghilangkan najis, au ala suratihima, atau bentuknya persis jika ngaleungitkeun hadas jeung jika ngaleungitkeun najis. Maksudna kumaha? Kat tayamum, seperti tayamum. Tayamum menghilangkan najis gak? Enggak. Hei. Tayamum menghilangkan najis gak? Tidak.
Kok kan nggak menghilangkan najis? Tayamum menghilangkan hadas tidak? Tidak. Kok bisa tayamum tidak menghilangkan hadas? Sebagai bukti, dalam niat tayamum itu nggak boleh nawaitu tayamum lirofil hadasil asgor. Tayamum itu kan niatnya nawaitus tibahata fardis sholat, niat ngawenangkeun sholat fardu, itu tayamum. Artinya tayamum tidak menghilangkan hadas. Tapi sekalipun tayamum tidak menghilangkan hadas, seperti wudu, tidak seperti wudu. Wudu itu kan menghilangkan hadas. Tapi tayamum pi makna wudu. Tapi tayamum fi makna wudu, sama najeng wudu, dina pada menang ngalakukeun sholat. Berarti tayamum masih toharoh. Karena ta'rif toharoh bukan hanya rof'ul hadas, tapi juga ma fi maknahu. Adus sunnah seperti tadi siang kita adus Jumat sebelum Jumatan. Nu adus. Aing adus wajib. Saya tanya, adus sunnah toharo bukan? Adus sunnah toharo bukan? Adus Jumat tadi. Toharo. Menghilangkan apa? Emang Anda punya hadas? Emang Anda punya hadas gede? Kok Anda adus? Enggak kan? Ayo. Eta kumaha mau ada acara adus Jumat? Toharo bukan? Toharo. Padahal tidak menghilangkan hadas, wong Anda tidak punya hadas gede. Tapi adus Jumat jeung adus junub sarua teu bentukna. Kumaha? Ngagurujugeun cai kana sakabeh awak. Berarti surahna bentukna sarua. Nu sarua bentukna pada niat, pada sayalanul ma ala jami'il badan, maka itu pun namanya toharoh. Jadi toharoh itu imma rof'ul hadas atau izalatun najas atau mafi maknahu atau anu ala suratihi. Itu semuanya disebut sebagai toharoh. Jadi Anda tidak akan muskil sekarang ketika kemudian aya nu nyeret kumaha Kang model cara adus Jumat itu toharoh bukan. Sedangkan toharoh teh arti secara lugotnya adalah sesuci. Sesuci tina naon wong abdi teu boga hadas? Sesuci naon wong saya tidak ada najisnya? Tanpa adus Jumat pun saya bisa Jumatan. Jadi apa yang saya sucikan? Tetap adus Jumat disebut sebagai toharoh karena masuk kategori ala surati iman. Atau dina wudu sendiri. Dina wudu ada basuhan pertama wajib. Oke, langsung logis masuklah ngaran basuhan pertama anu wajib menghilangkan hadas. Tapi basuhan kedua menghilangkan hadas gak? Basuhan ketiga menghilangkan hadas gak? Enggak. Bahkan air bekas basuhan kedua, air bekas basuhan ketiga tidak mustakmal. Berarti itu menunjukkan tidak menghilangkan hadas. Tapi apakah basuhan kedua dan basuhan ketiga itu termasuk bagian dari toharo? Tetap itu toharo.
Makanya kita ingat kemarin di Fathul Mu'in, ketika ada air wakaf untuk sesuci, maka tidak boleh air wakaf untuk sesuci dipakai basuhan yang keempat, karena basuhan yang keempat bukan bagian dari sesuci. Berarti yang kedua dan yang ketiga boleh, karena kedua ketiga sekalipun sunnah tetap masuk kategori sesuci, sekalipun tidak menghilangkan hadas. Kartian wadanya, kartian wade anu saya Adam hampir mirip jeung dina takriroh sadidah ya. Dina takriroh sadidah takrifnya seperti ini. Izala rabu hadasin wa izalatu najasin au ma fi maknahuma au ala suratihim. Nah itu yang dimaksud dengan toharo. Tu jeroan deui kamari menikah asapang pinterna eta si Yunus mustamat Fathul Mu'in. Non ngaran toharo robul man'i al mutarattabi alal hadas wan najas, ngaleungitkeun larangan anu diterapkeun kana hadas jeung najis. Dar we anu nanya datang ka imah teh Yunus Fathul Mu'in banget. Maaf Pak Ustadz Yunus, bagaimana kalau seperti adus Jumat? Apakah adus Jumat termasuk toharo atau bukan? Lamun teu adus Jumat bisa teu Jumatan bisa. Jadi ngaruhna naon? Kan tidak ada larangan, berarti lain toharo eta mah. Wah ngacabruk. Ngerakeun gagal jadi kiai teh nus gagal eta. Komo nepikeun ka akhirna, mana hadisnya? Alah geus mana Qur'annya. Halo, menikah asapang ahli hadis jeung ahli tafsirna nih. Mari kita kembali kepada Quran dan hadis. Tete aya nu dibuang, mari kita kembali kepada terjemah Quran. Terjemah Quran bukan Quran. Awas, terjemah Quran bukan Quran. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih. Emang kata Quran? Quran itu diturunkan dengan bahasa Arab. Guys, paham? Tah, toharoh teh itu. Jadi rek naon robul hadas, izalatun najas, ma pi maknahuma aw ala suratihima, itu namanya tohar. Semua toharoh itu harus pakai air mutlak. Sekalipun toharohnya toharoh anu mafi maknahuma, sekalipun toharohnya teh toharoh anu ala suratihima. Langsung innama yathuru min ma'iin ma'un mutlakun. Yang bisa mensucikan dari benda cair itu hanyalah air mutlak. Wih, simpel bangetnya. Sagenah kana kieu. Tapi genahan Ustaz, ngarti Ustaz teh diterangkeun geus atuh diterangkeun mah kadang-kadang kumaha. Yang bisa mensucikan dari golongan benda cair. Benda cair itu kan banyak kan, benda cair. Bensin, solar, minyak, cai, itu benda cair semua itu. Cai kalapa, cai jeruk, sirup, itu benda cair semua. Kopi benda cair. Maksudnya air kopi. Ya kan biji kopi maksudnya sih. Kang kocok akang kopi benda cair sia mah. Maksudnya kopi nunggus ditinyuh sia teh. Kan biji kopi sia. Ayo besok. Neangan we sia mah kasalahan aing teh kan. Dia min ma'iin, benda cair yang bisa mensucikan. Mensucikan naon? Mensucikan dari najis,
Awas, bukan mensucikan najis. Najis itu nggak bisa disucikan. Mensucikan dari najis. Berarti yang disucikan itu mutanaj. Baik mensucikan dari najis, mensucikan tina hadas. Ma'un mutlakun, hanyalah air mutlak. Naon air mutlak? Wahwa mayu sama ma'an bila qaidin, adalah benda cair yang disebut air tanpa ada embel-embel apapun. Udah gitu aja. Yaitu benda cair yang disebut air tanpa ada kaid apapun. Dedi, tuh nu di balong naon itu ngarana cai. Mutlak berarti. Karena apa? Disebut cai kok bieu. Tuh, anu turun ti langit tuh murag, baraseuh, naon eta ngaranna tuh cak cicruk turun ti langit. Cai. Berarti mutlak. Tuh di Pelabuhan Ratu tuh, di Pelabuhan Ratu naon itu ngaranna tuh? Cai mutlak. Aya nu dina jero sumur naon tuh di sumur tuh di sumur. Cai. Eta nu kaluar ngocor tina keran naon? Cai. Ya sudah. Pokona mangaran hiji perkara anu disebut cai tanpa ada embel-embel apapun, berarti itu namanya air mutlak. Sekalipun air tersebut sudah bercampur dengan barang lain, selama disebut air, maka itu mutlak. Sekalipun sudah diberi gula, selama masih disebut air, mutlak. Sekalipun geus dicampuran uyah, selama disebut air, masih mutlak. Sekalipun dicampuran kopi, selama masih bisa disebut air, mutlak. Sekalipun ayeuna geus dicampuran kaporit, selama masih disebut air, masih mutlak. Beda deui lamun geus jadi sebutanana air kopi. Tuh, udah ada kaid kopi. Beda deui lamun geus aya sebutan air gula, air sirup, air teh. Itu sudah ada kaid tehnya. Berarti sudah bukan mutlak. Selama bisa disebut air tanpa kaid, maka itu masuk kategori mutlak. Oleh karena itu, famutaghayyirun bimukhalitin tohirin mustaghnan anhu taghayyuran yamna'ul isma ghairu mutahhirin. Air yang berubah karena perkara yang nyampur, anu suci yang tidak dibutuhkan oleh air, kalawan perubahan anu matak nyegah karena sebutan cai, maka air berubah menjadi tidak mensucikan. Ya, iya kan asalnya air. Oke. Di asupan kopi berubahlah menjadi coklat. Sekarang disebut apa? Air kopi. Bisa nggak sekarang disebut air? Iya. Ini bisa nggak disebut air? Nggak bisa.
Apa yang menyebabkan ini tidak bisa disebut air apa? Apa yang menyebabkan air ini tidak bisa disebut air? Karena di sini ada perubahan. Perubahan apa? Warna. Anu tadina herang bening ayeuna menjadi coklat, yang gara-gara perubahan ini akhirnya tidak bisa disebut air, mesti harus disebut air kopi. Minum dulu baru kopi. Air nu berubah ku sabab ayanu nyampur perkara suci kalawan perubahan anu matak nyegah karena sebutan ngaran cai, gara-gara robah jadi coklat. Perubahan tersebut mencegah ini karena disebut ngaran cai. Itu bisa disebut ngaran cai, kudu cai kopi. Bahkan cai na leungit disebut nage jadi kopi. Iya nawan, jujur saja, biasa saja. Anda ini apa yang di gelas? Kopi. Tuh, jawab lagi kopi. Kenapa Anda tidak menyebut air? Karena di sini ada perubahan. Berarti perubahan ini mencegah karena isma, mencegah karena sebutan cai. Maka cai nu kieu guair mutahhir, karena tidak mutlak, tidak bisa dipakai wudhu, tidak bisa dipakai ngalengitkeun najis, tidak bisa dipakai adu sunnah, tidak bisa dipakai basuhan kedua, basuhan ketiga. Loh kan kenapa nggak bisa? Ya karena semua itu kan toharo, sekalipun adu sunnah kan toharo, sekalipun tidak menghilangkan hadas. Karena tadi teh non au ma fi maknahu au ala suratihim. Laturobin wa milhimain, tenanawan cai nurobah kutaneuh. Gak masalah air yang berubah dengan tanah. Karena apa? Karena ya memang tanah itu dibutuhkan oleh air, karena air ada di tanah. Gak masalah air berubah asin dengan uyah cai. Uyah cai kumah ieu teh Kang, heueuh uyah anu ti laut. Ente ka Pelabuhan Ratu ngala uyah ti laut. Dore kumaneh ayeuna dicampurkeun di dieu dina cai dina ember. Cai saemer diuyahan we, uyahna uyah ti laut. Jadi we ayeuna teh asin, gak masalah aya uyah cai mah. Karena memang uyah tersebut hidupna di cai, ayana dina cai. Asalna tina cai. Beda deui lamun uyah, nah uyah gunung. Aya kitu Kang uyah gunung, ente kurang ulin, kurang piknik. Ada di beberapa tempat tanah itu mengandung uyah, jadi jiga kesik. Jadi aya gunung, aya bukit di mana mengandung uyah. Jadi kemudian dikeruk, begitu disaring, naon aya uyahan. Dina campuran taneuh teh mah uyah gunung. Lamun uyah gunung lain uyah cai, kemudian dicampurkan karena cai tawar berubah menjadi asin, maka eta menjadi masalah. Sabab tumbuhnya, sabab ayana eta uyah lain asal tina cai. Wa in turiha fihi, sekalipun ngahaja dicampurkan, ngahaja dicemplungkan eta taneuh jeung uyah teu masalah. Yes. Paham ya? Dah gampang euy. Wah, lamun can ngarti muin geus semua geus saya lieur. Emang ingat-ingat muin. Wa kuriha syadidu harin wa bardin. Makruh cai anu banget panas jeung cai anu banget tiis. Dina wudu, dina toharo
ngagunakeun cai anu banget panas, cai nu banget tiis, hukumna makruh. Tapi kade ieu salah arti. Oh jadi Kang cai anu ngagolak makruhnya dipake wudu teh haram kehen cai ngagolak. Momod atuh awak maneh sih teh. Ngamadaratkeun awak sorangan. Jadi maksud nu banget panas di dieu, banget panas tapi tidak membahayakan gitu loh. Teu nepikeun ka kulit menjadi terbakar ku cai panas. Ai cai ngagolak dipake wudu Gusti atuh momod eta mah tuh haram sih teh. Atau hegae lah nu ngagolak tapi manehna memang kuat. Geus ngamalkeun hizib naon? Geus ngamalkeun Hizbut Tahrir. Karena gini, alasan tina makruhna ngagunakeun syadidu harrin wa syadidu barrin itu alasannya adalah liman ihi al isbag itu di tengah. Sabab cai panas, cai tiis mencegah karena menyempurnakan wudu. Isbag itu menyempurnakan wudu. Jejereget kukumah teh. Apa jejereget? Naon bahasa Indonesia na jejereget? Naon bahasa Indonesia na jejereget bisi aya nu teu ngartieun jejereget? Menggigil. Jejereget mun kana cai teh. Mun kana cai anu wudu, heng parada panas teh. Jadi tungtungna teh ngeuwah beungeut teh. Saliwat teh tungtungna teh. Jadi wegah we kana tilu kalian da panas teuing teh. Jadi wegah weh nilu kalian da tiis teuing teh ada ngahodhod tiris teh ta jajaregan ngaranna teu lepas lah make. Kan air normal mah air normal tidak terlalu dingin, tidak terlalu panas. Kita membasuh muka 3 kali kan ya santai saja kan. Membasuh tangan 3 kali ya biasa saja, tapi lamun banget tiris. Seperti saya pernah sekali-kali nasa umur hidup pas pulang dari Jakarta, pas adzan subuh di Masjid At-Ta'awun Puncak. Sholat subuh di Masjid At-Ta'awun, karek mah nyabak tunggu. Aduh. Atau pernah diukur waktu camping di Gunung Gede tadi. Kungsi kan? Tur camping di Gunung Gede, datang di luhur, aya susukan pan di luhur tadi. Eta nyabak cai, tong boroning, ayana nyabak cai. Mawa gas, kuatkan kata hurung gas oke beku gas nanti eta gas nanti beku eta gas kakara aing kakaranya ho gas make bisa beku eta jajareget hampir ngamalkeun tayamum aing di gunung saking kutiis liman ihi al isbag. Tuh di tengah na qaulu wa kuriha syadidu harrin wa bardin min ziyadati ay istimaluhu wa kuriha istimalu syadidi harrin liman ihi al isbag tu alasan wa mutasyammisun bisyurutihi oge deui makruh ngagunakeun cai poyan air yang dipanaskan di atas di bawah terik matahari bisurutihi mutasammis dengan syarat geus maklum nu ngaji muin jeung Fathul Qorib disimpan dina wadah anu bisa dipalu selain emas jeung perak ayana di daerah iklim yang panas di dia contohna kal Hijaz ayeuna mah kal Jakarta masuk. Ya, kal Hijaz baheula sarua Jakarta ayeuna itu lebih panas daripada Hijaz baheula. Jakarta ayeuna hampir 40 derajat kadang lebih. Di Jakarta ayeuna. Itu sudah masuk
Jadi lamun enterek ngarang kitab aya nama Kal Jakarta. Lamun rek nyieun kitab ayeuna kitab zaman now. Bari deui makruh teh digunakeun dina badan seperti adus jeung wudu. Adapun dipakai nyuci gak masalah. Nah itu maksudnya mutasyammis makruh bisurutihi itu gitu. Yes. Wal musta'malu fi pardin ghairu mutahhirin in qalla. Hebat ya. Mantap ya, resep ada resep. Apalkan coba Pak? Jujur, ketika saya tahun 97 tamat muin, saya pernah ngapalkan kitab Minhajut Thullab ini sampai kalau tidak salah sampai Ubudiyah hampir habis. Ini pernah saya hafal. Ngan teu nepikeun ka tamat ayeuna poho deui. Ngan jelas pernah saya hafalkan. Saya pernah ngapalin kitab Minhajut Thullab. Sampai Ubudiyah hampir selesai. Untuk salah hampir bab zakat apa bab naon. Pernah saya hafalkan. Ya karena ini mudah. Karena untuk mengingat-ingat dari isi Fathul Mu'in, Fathul Qorib yang sudah saya pelajari secara detail. Kan kenal kan? Mereka cara kia. Wal musta'malu fi pardin ghairu mutahhirin in qalla. Itu saeutik mang bahasa. Wal musta'malu fi pardin ghairu mutahhirin in qalla. Simpel kan bahasa. Tapi lamun dibejerkeun berarti lamun al musta'mal napi naplin, berarti lamun wal musta'mal pi pardin tapi kasuro dan lain sebagainya dan sebagainya. Air yang sudah dipakai dina basuhan pardu ghairu mutahhirin eta teu nyucikeun in qalla lamun saeutik. Artinya saeutik di bawah 2 kula. 500 kati itu ya. Ya kurang lebih di sekitar 100 berapa liter? Sopo. 2 kula itu hampir 200 liter kurang. Kalau pil murabba itu 60 cm, panjang lebar tinggi. Kalau boleh saya mengira-ngirakan bak yang terbuat dari fiber yang biasa banyak di toko-toko bangunan itu, bicara penuh itu ada 2 kula. Air yang dipakai dina basuhan pardu hukumna tidak bisa mensucikan. Bahasa ghairu mutahhir itu pasti tohir. Ketika diucapkan ghairu mutahhir berarti hanya tohir, suci tapi tidak bisa mensucikan in qalla lamun saeutik. Bekas basuhan pertama rek dina wudu, rek dina adus, itu hukumnya ghairu mutahhir teu bisa nyucikeun lamun saeutik. Makanya dina muin diperpanjang itu. Kalau kemudian air mustakmal yang sedikit-sedikit, ada air mustakmal 1 ember, 1 ember, 1 ember, 1 ember, 1 ember, 1 ember, digabung masukkan karena drum, akhirnya jadi 1 drum, maka hukum mustakmalnya menjadi hilang, yang tadinya ghairu mutahhir menjadi kembali mutahhir, mensucikan kembali. Berarti bahasa wal mustakmal fi pardin ghairu mutahhirin teh berarti mafhumnya kalau mustakmal fi naplin, basuhan kedua, basuhan ketiga, berarti tetap air bekas basuhan kedua, bekas basuhan ketiga itu tetap suci dan mensucikan, sekalipun sedikit.
al mustakmal fi fardin. Dari bahasa ini saja sebenarnya kita itu harus paham banyak dari bahasa simpel ini loh. Maksudnya paham banyak gimana? Ini bisa ngaluarkan paham berbagai masalah lamun rek dipanyangkeun atuh kembali deui kana minhajut thalibin deui meureunana. Bahasa inqolah ini berarti kaid istilah mustakmal. Artinya apa? Gak ada istilah mustakmal dina air anu loba. Cai sabalom pakai kuratusan santri. Duh, ulah disebut mustakmal. Ya mustakmal ya silakan disebut mustakmal wogeus dipakai, tapi jangan dikatakan guer mutohir. Mustakmal lugotan ya silakan, tapi jangan dikatakan sebagai mustakmal istilah yang hukumnya guer mutohir. Berarti dina cai loba mah gak ada istilah mustakmal. Atau istilah mustakmal lugot silahkan Anda tetap sebut ada, tapi hukumnya tidak guer mutohir, tetap mutohir ketika banyak. Makanya sangat heran sekali jika masih aya santri anu ngahukuman cai saeutik kakecelakan ku urut wudu di hukuman mustakmal. Mustakmal itu bukan hukum. Mustakmal itu bukan hukum. Artinya bukan hukum dalam air. Hukum dalam air itu goyer mutohirnya. Tohir mutohir, goyer mutohir, mutanajis. Mustakmal itu air yang sudah dipakai. Bukan air sedikit yang tercampuri air mustakmal. Air sedikit yang tercampuri air mustakmal, ittifaq ulama itu air mutlak, suci mensucikan. Ayo sih. Ayo sih. Seperti halnya air sedikit tercampuri gula, air sedikit tercampur kopi, itu ittifaq ulama tohir mutohir. Selama tidak disebut air kopi, selama tidak disebut air gula. Air mustakmal nu netes itu sama pengaruhnya itu dengan satu biji gula. Dina pada tengaruh ketika nyampur karena cai saemer. Cai saemer kuragan kumaneh gula pasir ya 3 biji lah misal. Blok ngaruhna naon? Disebut air gula moal saember. Cuman 3 biji air 3 biji gula putih, gula pasir. Ngaruhna naon? 3 butir gula pasir dengan 1 tetes air mustakmal itu bedanya apa? Sama-sama benda suci, sama-sama bercampur dengan air. Tinggi mana mah? Santri Jawa Barat lo bakal nenu hukuman mustakmal. Ngeunah geus mulai saeutik sih. Pasarana geus loba soalna.
Nu pasaran geus loba. Wala tanjusu kullatamain wahuma khamsumi'ati ritlin bagdadiyin takriban bimulaqati najasin. Terjadi mutanajis, gak jadi mutanajis 2 kulah air, yaitu 500 kati Baghdad kurang lebih. 2 kulah air terjadi mutanajis bimulaqati najasin, sebab bertemu najis. Air banyak ketika terkena najis itu tidak jadi mutanajis. Najis apapun, sekalipun najis mugolado, air banyak ketika terkena najis tidak jadi mutanajis. Fa'in ghayyarahu ngan lamun najisna ngarobahkeun kana cai nu loba, fa najsun maka airnya menjadi mutanajis. Fa'in zala kalau perubahannya kemudian menjadi hilang, binapsihi hilang ku sorangan, au bimain atawa hilang perubahan ku sabab ditamahan deui cai, termasuk dikurangan, asal sisana masih ada 2 kulah tohuro maka menjadi suci. Berarti kieu Bang, air banyak tidak akan mutanajis sebab terkena najis, dengan catatan tidak berubah. Hanya saja kalau najisnya membuat robah, maka air banyak menjadi mutanajis selama perubahan itu ada. Ketika suatu saat perubahannya hilang, baik hilang dengan sendirinya atau sebab ditambah air jadi semakin banyak, akhirnya bau najis robah najisnya hilang, maka eta cai kembali menjadi suci. Wadunahuma adapun air di bawah 2 kulah, seember 2 ember, yan jusu air sedikit menjadi mutanajis seperti benda basah selain air, bimulaqatihi sebab bertemu najis. Kieu tafsil antara sedikit dan banyak. Tafsil hukum antara 2 kullah dan di bawah 2 kullah itu hanya berlaku dalam air, tidak berlaku dalam benda cair selain air. Kita bicara air dulu. Air banyak terkena najis tidak jadi mutanajis selama tidak berubah. Air sedikit terkena najis menjadi mutanajis sekalipun tidak berubah. Karot bin goiri, seperti benda basah, seperti benda cair selain air. Benda cair selain air itu hukumnya sama dengan air sedikit sekalipun banyak. Ngerti itu bahasa dewek? Benda cair selain air sekalipun banyak
hukumnya sama dengan air yang sedikit dinapada, begitu terkena najis langsung menjadi najis. Berarti minyak 1 drum, padahal 1 drum banyak, ketika terkena najis maka menjadi mutanajis sekalipun tidak berubah, seperti air 1 ember terkena najis langsung mutanajis sekalipun tidak berubah. Tong kagok lah, minyak goreng 1 tangki, 1 tangki seberapa ribu liter sih? 1 tangki minyak goreng 5.000 liter mah aya tuh 1 tangki. Kapuragan bangke berit, maka 1 tangki eta minyak goreng mutanajis kan, buang. Lah ya, lo Kang aya 1 tangki Kang, kan aya 2 kulah. Hei, istilah 2 kulah hanya berlaku dalam air. Ente disentakan wae. Bikin kopi sadrung, yang nyuguhan santri bikin kopi sadrung, Kang kan aya 2 kulah. Gak ada istilah 2 kulah dalam benda cair selain air. Pan iki Kang kopi ge air lain, maksudnya air teh air mutlak. Ketika disebutkan air eta mah geus buka kopi cek sia ge. Nah, apa sebabnya dibedakan? Antara air yang ada tafsil antara air banyak dan air sedikit dengan benda cair selain air. Apa yang membedakan? Yang membedakan karena air punya kekuatan mensucikan. Sedangkan benda cair selain air tidak punya kekuatan untuk mensucikan. Itu yang menjadi beda. Nepikeun ka dina cai saeutik air sedikit ketika dipakai basuh najis, air bekas basuhannya kan mustakmal. Bicara air sedikit nih, aya air membasuh mutanajis, aya benda najis mengenai air sedikit. Itu kan hukum jadi berbeda kan? Air 1 ember, kemudian celana anak yang najis kena ompol dimasukin ke air yang 1 ember, terus maka air yang 1 ember menjadi mutanajis. Kenapa? Karena air sedikit bertemu dengan najis. Oke? Beda deui dibalik. Ieu baju budak terkena najis. Tuh iklan Paramek euy. Bisa pajarkeun ngendos teu mayar. Ieu baju budak terkena ompol, kita anggap tapi sudah kering karena mentah najis kan. Bawa air 1 gayung, jur di banjur tuh, air membasuh baju, murah gue cair nanti kadir di tanean, maka airnya menjadi mustakmal. Padahal tetap 2 nana sarua-rua kene air paantel ujung najis. Ngan bedana aya cai nu datang, cai nu ngumah, aya deui cai nu kadatangan najis. Hukum menjadi berbeda. Itu aturan dalam air.
Adapun benda cair selain air, rek najis nu datang, rek minyak nu datang, sarua bae. Sarua bae jadi muta najis. Karena apa? Karena ketika minyak yang datang, dia tidak punya kekuatan untuk membasuh. Labi mulaqati maitatin la yasilu damuha, terjadi muta najis air sedikit kusabab bertemu bangke, padahal bangke najis. Cek tadi, air sedikit bertemu dengan najis menjadi muta najis. Tidak jadi muta najis kalau bertemu bangke hayawan yang tidak punya darah mengalir. Artinya ada beberapa najis yang kalau mengenai air tapi dimakfu tidak membuat air tersebut muta najis. Salah satunya adalah bangkai hayawan yang tidak punya darah mengalir. Bangkai laler, bangkai cak-cak, bangkai rametuk, bangkai sirum. Selama henteu lam tutroh, selama henteu dibuang dengan sengaja. Ayo geus mulai nyinggung-nyinggung najis makfu. Ngomong-ngomong masalah najis makfu, ada najis yang dimakfu di dalam air. Salah satunya adalah najis bangkai hayawan yang tidak punya darah mengalir. Sakabeh bangke najis, sakabeh bangke, kecuali tilu, bangke jelema, bangke simet, jeung bangke lauk. Sakabeh tai najis, kecuali tai lalat teu najis, tai lalat teu najis. Tai ragaji jeung tai hiang. Lain aya eta sia dina pipi maneh teh aya eta tai lalat aya. Karang-karang tai lalat teh atuh teh. Jadi semua tai najis kecuali tiga. Satu, tai lalat, tai ragaji, tai hiang. Pertama suci. Kecuali tai ragaji aya nu najis, lamun nu diragaji na tai garing. Atuh tai ragaji na tai eta mah. Wah aya tai garing diragaji kumaha kan aya taian. Apa tai hiang teh karatan. Aya deui teh tai anu suci. Tai lalat, tai hiang, tai ragaji, tai naon deui? Tai toko mah lamun nyaeta tai tetap najis kan paling dimaafun nantinya. Taiwan, oh Taiwan mah lain benda eta mah nama negara atuh mang. Wa najisin tah. Geus tunah lah. Berarti sakabeh bangke najis kecuali tilu. Naon nu ngaran bangke? Nu ngaran maitah teh adalah azzailatul hayat bi ghairi zakatin syar'iyatin. Hayawan mati tanpa melalui proses penyembelihan secara syar'i. Jelema paeh gak mungkin aya jelema anu maot melalui penyembelihan secara syara. Gak mungkin. Artinya jelema paeh pasti bangken. Ada kang iman dipencit. Ah, ari sia. Sakalian we ucing pencit. Ucing paeh gak mungkin aya nu melalui penyembelihan secara syara. Pasti bangkena ucing.
Berit paeh pasti bangke. Karena nungaran bangke itu hayawan yang mati yang tidak melalui penyembelihan syar'i. Penyembelihan syar'i, menyembelih bisa disebut dengan syar'i itu kan karena memandang beberapa faktor. Satu, siapa yang menyembelih. Dua, hewan apa yang disembelih. Tiga, alat apa yang dipakai menyembelih. Empat, bagaimana cara menyembelih. Nah, empat faktor itu harus terpenuhi syaratnya. Kalau tidak terpenuhi, maka berarti sekalipun dohirnya disembelih, itu bukan sembelihan syar'i. Siapa penyembelihnya? Gedeng deui soalna rek kurban ye. Tangkula kulit kan geus mulai berkeliaran ini. Tangkula kulit geus mulai meresahkan warga ya. Dede wangun eta sok nangkula kulit li maneh. Sabalakuanana teh. Teu cukup gaji adan teh. Sekali adan dibayar 5.000 geus teh kali 5 bisa poe 25.000 teh. Kali sabulan 750.000. Aku ngorehan kena kulit kurban teh. Hiji, sembelihan bisa disebut sembelihan syar'i adalah jika orang yang menyembelihnya beragama Islam. Berarti lamun selain muslim, maka sekalipun disembelih hayawanna bangke. Ya, termasuk di dalamnya kafir kitabi, oke lah itu mah detailnya. Dua, hayawan yang disembelihnya memang hayawan yang bisa dimakan. Bagong geus ya disembelih. Babi ngepet di Depok disembelih. Ya, Neng Putri di Depok aya. Jadi ingatkan Neng Putri Depok teh. Ya karena dia kan anu nungguan lilina kan eta kan. Mang Jarwo ka mana Mang Jarwo asasono ka Mang Jarwo euy. Geus baralik Mang Jarwo. Kucing dipencit ya tetep lain zakatin syariatin pasti bangke. Terus alat penyembelihna, alat nyembelihna kudu sesuatu anu seukeut selain kuku, selain huntu. Maneh bebedil piit, menang piit di sawah, hayang dipencit, eueuhna naon kebenaran huntu seukeut kieu kieu. Hulu piitna diasupkeun kana sungut kieu kieu. Buntung, nyebang teh bang. Make kuku dikitu, dipencit. Nya moal mungkin atuh sia teh kuku make mencit sapi, nya paling piit atuh sia teh meureun nyontokeun lagi. Aku mencit sapi make kuku. Kudu kaharti nyontokeun teh sia teh. Kumaha cenah Kang asa teu mungkin cenah. Ayeuna naon mencit sapi ku huntu. Atuh sia nyarek asup hulu sapi kana sungut sia. Piit atau teh manuk piit. Dari kumaha. Terus cara menyembelihna kudu buntung, urat hulkum jeung urat mari. Nah, 4 itu. Ketika tidak melalui penyembelihan secara syar'i, maka hayawanna bangke sakabeh bangke najis. Tapi aya bangke nu najis tengah najiskeun kana cai. Naon nyata? Maetatin la yasilu damuha, yang tidak punya darah mengalir, walam tutroh catatan tengah haja dicemplungkeun. Wa najisin la yudrikuhu torofun, jeung kecuali najis yang tidak terlihat oleh mata.
saking kusaeutikna. Aya laleur eunteup dina tai kadeuleu wauh da jeung laleurna. Ari geus tina tai digebahkeun geleber make juntai kana kopi. Geus piceun laleurna inum be atuh sia. Durieuh. Wa nahwi dzalik jeung najis-najis anu lainna anu memang dihampura dina cai. Yes. Berarti balik deui, air sedikit terkena najis menjadi mutanajis. Fa in balagohuma bimain, lamun cai saeutik nu mutanajis teh kemudian mencapai 2 kullah bimain karena ditambahan cai bari teu berubah fatohurun, mangka eta cai menjadi suci dan suci. Geus tuna. Tadi ngomong masalah berubah. Wa tagoyyur al mu'assir. To'mun aw launun aw rihun. Perubahan anu matak berbekas nu ngaruh itu adalah baik rasanya atau warnanya atau bauna. Ieu perubahan naon? Mang, pan tadi teh urang ngabahas 2 masalah. Hiji, cai berubah ku benda suci. Kedua, cai berubah ku sabab najis. Dua-duanya berubah. Perubahan yang diakibatkan oleh benda suci, perubahan yang diakibatkan oleh benda najis, itu baik rasanya saja, warnanya saja, atau baunya saja. Artinya kieu berarti aya cai robah warna kusabab benda suci sarua jadi goer mutohir. Aya cai robah warna kusabab najis sarua eta mutanajis. Aya cai robah rasa kusabab benda suci sarua jadi goer mutohir. Aya cai robah rasa kusabab najis sarua jadi muta najis. Ngan aya beda dina masalah kadar perubahan. Cai robah ku benda suci jadi berubah hukum menjadi goer mutohir itu jika perubahannya banyak. Tadi teh tagoyuron yamna'u al isma. Nu tadina disebut cai gara-gara robah coklat akhirnya menjadi cai kopi. Jadi dina yang berubah ku benda suci itu perubahannya harus tagoyuron kathiron. Beda dari robah ku najis. Sekecil apapun perubahan, baik warnanya, rasanya, baunya, sekecil apapun perubahan, lamun robah naku najis maka menjadi mutanajis.
bedana cai mutagoyir bit tohir jeung cai mutagoyir bin najas. Geus beun tuna berarti sesuci kudu make cai mutlak, ulah cai anu mutagoy, ulah cai anu musta, ulah cai anu mutanaj. Saruakan kesimpulan apa jeung muin ngan bahasa disimpelkeun jang apalkeun maneh. Jadi ieu teh jang apalkeun kitab Minhajut Thulab itu mang jang apalkeun karena ini kitab mukhtasar. Panggenah-genah na ngaji mah memang ngaji kieu. Ngaji nu diaji kitab mukhtasar akhirna nerangkeun sarah. Kitu makan model Corapatul Mu'in kan ngajina ngaji sarahnya memang nu dibaca ya. Lamun hayang katempo pinter mah kudu ngaji mukhtasar. Jadi nerangkeun sarah. Sia hayang pinter hayang katempo pinter. Rek naon sia teh katempo pinter rek naon? Hayang beunghar hayang jiga beunghar. Nya teh hayang beunghar atuh sia teh jiga unggul mah rek naon? Kos nu heueuh make mobil Pajero. Nya diberi hutang sebulan 15 juta lah lieur. Mending kana mobil ambulan. Teu kudu nyotoran. Mending kana pakir, mending kana jiga pakir. Mending jiga pakir. Padahal aslina Gas. Walau istabaha kasus ya. Walau istabaha tohirun aw tohurun bi ghairihi. Ijtahada in baqiya wastamala ma dhannahu tohiron aw tohuron. Lamun saliru cai suci atawa cai nu nyucikeun jeung cai anu teu suci, artinya jeung mutanajis. Awas, muta najis. Aya 2 emer, aya emer 2. Nu hiji suci, nu hiji mutanajis. Ngan teuing nu mana nu suci. Asup we waktu sholat, cai ngan 2 emer mah deui cai. Ngan nu hiji suci nyucikeun mutlak, nu hiji muta najis. Kudu kumaha lamun kitu? Ijtihada, wajib ijtihad. Pikir, teliti, cari tahu mana cai nu suci, mana cai anu mutanajis. Ketika setelah melalui proses ijtihad, wastakmala ma dhannahu tahiran, sok pakai cai yang Anda sangka inilah yang suci. Setelah melalui proses ijtihad. Tukang daripada bingung mah atuh da sok sieun kalakah jadi was-was. Geus we aing ngarek langsung tayamum. Teu sah tayamum karena aya cai. Harus ijtihad. Mun hayang tayamum cai eta nu 2 emer bahekeun kabeh. Karek eueuh cai. Lah eta mah kan aya cai. Ngan peda ente teu nyaho teuing. Nah anu suci ya udah wajib ijtihad. Jadi Anda bisa menjadi seorang mujtahid. Mujtahid manhaj. Lain mujtahid mutlak, karena siang, wah saya sudah level mujtahid. Mujtahid cai. Mujtahid cai.
lamaun wa baulun teu meunang ijtihad antara cai jeung cai ompol. Tuh awas, cai jeung benda najis. Tadi mah cai jeung muta, ari ieu mah cai jeung najis. Berarti awas, aya cai jeung najis, aya tohir jeung najis, aya tohir jeung muta najis. Itu dua hal yang berbeda. Teu meunang ijtihad. Kumaha tuh? Bal yatayammamu ba'da talapin, kudu tayamum sabada ruksak. Maksudna sabada ruksak bahekeun duanana. Walama uwirdin oge teu meunang ijtihad antara cai jeung cai kembang mawar. Kumaha tuh? Wudu we 2 kali. Aya 2 ember, nu hiji cai, nu hiji cai kembang mawar. Tapi teuing nu mana? Ya udah we ente wudu 2 kali. Kan beres. Bakal aya nu sah kan salah sahiji. Tapi lamun antara ci ompol jeung cai, rek kumaha? Kumaha lamun ci ompol nu terakhir? Atuh tungtungna siap beres wudu, kalakah beungeut jadi najis ku ci ompol. Nah itu dalam konteks ijtihad. Wa idza danna taharata hadihima, ketika Anda menyangka melalui proses ijtihad akhirnya menyimpulkan bahwa anu suci teh misal ember hitam, contoh misalnya emberna aya anu hitam aya anu putih, kemudian menyimpulkan cek zon Anda bahwa yang suci itu adalah ember hitam, sok ember putih bahekeun, sunnah iraqatul akhir, sunnah supaya nawan, supaya tong plintan ke ijtihad maneh. Darwe maneh teh ayeuna kaayaan geus beres ijtihad teh, wah anu suci ember hitam, anu putih muta najis. Darwe ku maneh teh dipake ember hitamna, nu dina ember putih teu dipiceun, teu dibahekeun. Fa in tarokahu, lamun teu dibahekeun, wa taghayyara nuhu, kemudian berubah we teh nyangkana teh ke. Tapi da euy nu suci teh lain nu hideung, ember nu bodas. Pan tadi teh kieu ye ceritana, tadi teh aya anjing teh ka dieu terus ngaletak, berarti ngaletakna teh ka nu hideung, berarti lamun kitu mah anu suci teh anu bodas. Der weh ayeuna maneh teh robah ijtihadna teh teu meunang ngamalkeun anu kadua. Tapi kumaha tuh? Langsung tayamum. Karena apa? Kalau Anda ngamalkeun anu kadua, salat nu tadi kumaha? Duhur asup duhur, ada 2 ember, 1 hitam 1 putih. Pas rek sholat duhur ente ijtihad menyimpulkan anu suci teh ember hitam, darwe dipake wudu ember hitam, beres batal ente teh ceritana. Asup deui we ayeuna waktu asar, ember aya 2 keneh caina, pas asar ijtihad deui maneh teh, der kalakah robah nu suci teh pas asar mah kalakah anu bodas, nu hideung dinyatakeun najis. Dere kumaneh dipake ijtihad nu kadua. Lamun kumaneh dipake ijtihad nu kadua berarti ada salah satu salat dari duhur jeung asar anu teu sangkena. Ya. Karena Anda yakin salah satunya ada yang muta najis. Nah, makanya ketika Anda sudah pik di ijtihad pertama bahwa nu suci teh adalah ember hitam, sunat anu putih, kemudian dibahekeun. Supaya naon? Supaya menghindari kemudian Anda perubahan ijtihad ketika suatu saat Anda mau wudu lagi. Karena ngengkang eta ember nu bodas. Dar tayamum wala yu'idu, teu kudu balikan deui sekalipun aya cai. Gas. Walau akhbarohu bitanajjusihi adlu riwayatin mubinan lisabab au faqihan muafiqon i'tamaddahu. Lamun aya nu mere kabar tentang mutanajisna cai, tong dipake eta cai tadi diletak anjing seteh. Ada lu riwayatin nu mere bejana teh jalma anu adil riwayatna, adil caritana, teu kungsi kacaritakeun pernah bohong. Adil riwayat itu teu kungsi kacaritakeun pernah
bohong maneh kan ngabohong tekung si kacaritakeun pernah jujur kan. Mubinan li sabab bari ngajelaskeun sebabna. Dek eta tong dipake rek kudu eta lin. Heeh kunaon kitu? Tadi diletak anjing. Tuh, mubinan li sabab diletak anjing. Mubinan li sabab. Au fakihan atau tidak menjelaskan sebab, tapi yang memberi kabarnya ahli fikih, kiai. Bari akur jeung madhab ente. Sama-sama Syafi'i. Dedek rek make cai dina emel. Torojol datang Pak Kiai. Tong dipake. Itu mutanajis air. Sekalipun tidak menjelaskan penyebabnya, kalau yang ngomongnya itu fakih, itu harus diterima. Artinya Anda tidak sah dan dilarang menggunakan air itu. Iktamaddahu, wajib tetap benar. Mun dipaksakan, teu sah. Karena Anda wajib untuk menerima kabar dari adlu riwayat. Berarti kieu ceritana deh. Kesimpulannya berarti bahwa wudu dengan air mutanajis, sesuci dengan air mutanajis itu hukumna haram teu sah sekalipun status mutanajisnya teh hanya berdasarkan kabar seorang adil. Kesimpulannya gitu. Yes. Wa yahillu istimalu kulli ina'i tahirin, halal menggunakan dan mengkoleksi semua wawadahan anu suci. Nerangkeun bab toharoh, nerangkeun para buat dapur coba. Ini salah satu yang mengganjal di hati saya ketika saya pertama kali ngaji Fathul Qorib. Saya ngaji Fathul Qorib dulu tahun 95, ngaji Fathul Qorib 95 atau 94. Maneh waktu harita orokan ya bro. Istri saya belum lahir. Istri saya yang kedua belum lahir. Istri saya yang kedua belum lahir, saya sudah ngaji Fathul Qorib. Kenapa di dalam Fathul Qorib pas ngaji Kitabut Toharoh aya babul ina, bab wadah, itu teka pikir ke waktu budak hari. Dan saya pernah nanya ke guru saya waktu hari itu, kalau tidak salah guru saya Fathul Qorib pertama Pak Hasim kalau tidak salah, lupa lagi. Saya nanya, kenapa dalam Fathul Qorib dina Kitabut Toharoh kenapa membahas masalah wawadahan? Naon urusanana jeung wudu, naon urusanana jeung adus. Ternyata setelah dikaji dina kitab Bajuri, nah itu sangat jelas. Tujuan dari semua bab toharoh itu kan intinya sholat. Tujuan itu sholat. Wudu, adus, tujuannya kan sholat. Inti ya. Ya opi manahu atau yang lain ya sholat ya. Mau khutbah, naon tawaf, sarua. Sholat ya saya contohkan sholat aja. Tujuan itu kan kita sholat. Anda wudu itu kan tujuannya mau sholat. Anda adus itu tujuannya kan untuk sholat. Berarti sholat itu tujuan. Ngan sholat teu sah lamun teu wudu. Berarti wudu wasilatus sholat.
wudu secara umum bayangkeunana baheula di batur sumur moal bisa lamun tanpa cai. Berarti cai wasilatis sholat. Cai moal bisa kumaneh dicokot kecuali make ember. Berarti ember atau gayung atau naon bae wawadahan wasilatis sholat. Berarti bab wawadahan aya kaitanana, aya hubunganana jeung salat. Beh dieuna jeung wudu. Tah ulah nepikeun ka maneh rek salat ngagunakeun cai make panyiuk ku wawadahan anu haram karena aya beberapa wawadahan anu diharamkeun. Karena dibahas ya bawa wadahan para buat dapur. Wa yahillu istimalu wattikhadu kulli ina'in tahirin hegae rek ngagunakeun rek ngoleksi sakabeh wawadahan nu suci heug rek tina plastik, tina melamin, tina beling, tina kulit, tina taneuh liat, tina batok kalapa. Wadahan naon deui tina naon deui? Tina tembaga, tina stainless. Naon deui? Wadahan. Illa inaan kecuali wawadahan anu seluruhnya atau sebagianna terbuat dari emas dan perak. Payah rumu mangka eta mah haram. Jika nu ditamal panci ditamal ku sia koho panci ditamal ku emas dah jauh boro-boro jang namal panci Mang Imam jang nanyaan ge aduh tapi aya bejana mah geus laku ngan nunggu waktu santai Bang gimana ira terusna ira kalian teh kada bisi karung hal deh kuing abdi ge mulai panas ya si Juned kawin tanggal 2 Agustus Juned tanggal 2 Agustus kawin berarti enak tanggal 8 tinggal berapa deui ya 20 hiji poe deui kamari ku awas ya net bisi karung hal deui ku dewek aduh Juned tanggal 2 aing tanggal 1 udah aku eleh ku murid atuh sieu teh dah tuh cara anu ditamal ku salah sahijina emas jeung perak atau tamalan perak dina kaayaan gede bari teu butuh beda deui lamun tambalanana leutik teu butuh gede karena butuh eta mah makruh sarua jeung rincian Fathul Qorib nya sarua wa yahillu nahwu hasin muwiha binaqdin teu naon tembaga anu disipuh ku emas perak tapi teu sabalikna berarti emas nu disipuh ku tembaga dengan catatan lamun teu loba sipuhanana surahna teu loba illam yahsul min zalik syai'un binnar fihima lamun dipanaskeun ku seuneu teh teu ngeclak ya contoh ya anggaplah ya anggap tembaga terus disipuh ku emas disipuh itu kan juga dicat kan dicatna ku emas anggaplah dicat ku emas jika dicat di situ nah lamun dipanaskeun kana seuneu panasan meleleh ngeclak we emasna tah berarti lamun ngeclak mah haram ngan lamun ayeuna dipanaskeun teu sampai hasil sesuatu teu ngeclak si emasna teu ngeclak lah emas kan meleleh tah lamun teu ngeclak berarti heug tapi ieu teh kieu aya hukum ibtida aya hukum dawam saya ulangi
Ayah hukum ibtida, ayah hukum dawam. Nyipuh itu haram, ibtida. Saya ulangi, nyipuh itu haram, ibtidaan, rek loba rek saeutik. Ngan lamun kadung geus disipuh, maka dawamanna lamun we hasil sesuatu haramun teu hasil teu haram. Jika ditato bagi jalma nu baleg itu hukumna haram, ditato. Kumaha lamun geus kadung ditato, tuh berarti dawamna aya jelema preman ayeuna tobat mangkaning awakna rimil sawak-awak ku tato, wajib teu dileungitkeun. Lamun madarat ngaleungitkeun anak teu wajib, lamun teu matak madarat maka hukumna wajib ngaleungitkeun. Selama menghilangkan tato itu hukumna wajib, mangka salat teu sah, wudunya sah, adusnya sah, ngan salatna teu sah karena mamawa najis. Karena tato itu tintanya muta najis pasti itu, karena sistem ditato kan ditojosan ku jarum, akhirnya berdarah. Si tintana anu nyangklong dina jeroun kulumud kulit teh geus pacampur jeung darah, dan itu tidak dimaafkan. Hukum ditato mah haram, jelema balik. Adapun lamun geus ditato, kumaha tukang ayeuna dabdi mah geus. Itu hukum dawam. Lamun madarat wajib, lamun madarat teu wajib, lamun teu madarat ngaleungitkeun eta mah ngaleungitkeun wajib. Selama di hukuman wajib ngaleungitkeun maka salat teu sah. Itu masalah tato. Atau seperti neuteuk buuk, neuteuk kuku, jang jalma anu junub atawa we keur head. Hukum ibtidaan akan makruh. Awewe keur head, jelema keur junub, memeh adus, tuktak teuteuk, buuk, kuku, hukumna makruh. Da kan geus diteuk-teuk. Kumaha hukumna? Lamun geus diteuk-teuk mah teu aya hukum wajib atau sunnah ngamandian eta buuk jeung kuku. Kumaha tuh? Kubur buru-buru, lain dikoleksi. Lain kemudian disimpan terus engke dituna dinasirah terus diadusan ngilu diadusan. Dar weh palebah neuteuk kukuna disambung-sambungkeun deui nya kituan adusan. Ieu masuk aya-aya wae. Hukum neuteukna makruh, ngan lamun geus kadung diteuk-teuk ya sudah, yang sudah mah sudah we teu kudu diadusan. Karena eta mah hukumna lain hukum paham? Geus. Jang malam pertama cukup. Wallahu a'lam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habib turja syafa'atuhu li kulli haulim minal ahwalimu. Allahumma shalli wa sallim. Laqad nasabtu bihi naslan lidhi uqumi amartuka khayra lakin tamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli laka astaqimi ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض
وبارك عليه وعلى